Isu koreleng keluar di dapur manggul pacul reka sawah anak arek berangkat sekolah ke madrasah cek indungna neng ningali Hajar Aswad teu sekarang itu mah manggul pacul. Kata ibu, ini kesempatan emas, yang punya suami jangan disia-siakan. Mau berangkat kemana saja, pulang dari mana saja, sudah temuin dulu suami, cium tangan caroge, insya. Coba bapak-bapak hadirin dibahas isukan balik di sawah balik kumah legan aing. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, malam ini kita sedang memperingati dilahirkannya manusia agung, manusia yang paling dimuliakan Allah, manusia yang paling dicintai Allah. Nabi orang disebut nage Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah subhanahu wa ta'ala. Seluruh anbiya mursalin sudah mendapatkan kemuliaan dari Allah, semuanya dicintai Allah karena mereka adalah manusia-manusia pilihan Allah. Tapi walaupun seluruh anbiya mursalin dimuliakan Allah, tidak semulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah kantos ngadawuhkeun dina hadis qudsina, laulaka lama khalaqtul aflaq. Seandainya tidak aku ciptakan Muhammad, kata Allah, tidak akan ada alam semesta. Moal ayat jalmi, moal ayat dunia, moal ayat surga, moal ayat neraka. Ieu dawuh Allah subhanahu wa ta'ala, kumuliana Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam saja dimuliakan Allah. Bahkan Nabi Adam masa atos diciptakan ku Allah telami langsung dilebetkan ke alam surga. Hanya dalam sejarah dikatakan ternyata di surga sebelum Nabi Adam mendiami alam surga, di surga sudah ada penghuninya. Siapa? Ijazil. Ini yang di Al-Quran disebut dengan nama iblis. Kenapa disebut iblis? Nanti kita buka ceritanya. Ijazil ini satu makhluk Allah yang sangat patuh dan taat kepada perintah Allah. Satu saat ketika Allah menciptakan Nabi Adam alaihissalam, iblis yang bernama Ijazil ini diperintah untuk sujud kepada Nabi Adam. Cek Allah, iblis, Ijazil, sujud kamu sama Nabi Adam. Malaikat semua sujud sama Nabi Adam. Fasajadu, sadayana malaikat sujud, illa iblis, kecuali iblis. Cek Allah, kunani saya sujud ke Nabi Adam. Cek iblis, ana khairun minhu ya Allah, saya lebih mulia dari Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Saya diciptakan dari api, Adam dari tanah. Masa api harus sujud sama tanah? Iblis merasa lebih hebat, merasa lebih mulia dari Nabi Adam. Akhirnya tenurut karena perintah Allah, ngabangkang karena perintah Allah. Batak disebut iblis. Iblis itu artinya pembangkang. Tidinya akhirnya iblis diusir di surga ku Allah. Cek Allah, fakhruj minha fa innaka rajim. Keluar kamu dari surga, dikutuk dia kuai. Eta iblis dasar bangkawarah, dikutuk ku Allah, diusir di surga, lain buru-buru minta hampura ka Gusti Allah. Kalakah ieu iblis boga pamenta? Cek iblis, mangga Gusti usir abdi di surga. Silakan saya laknat, silakan saya kutuk. Hanya sebelum saya keluar dari surga, ya Allah, saya punya permohonan terlebih dahulu. Cek Allah, hayang naon dia? Wayahna cenah Gusti samemeh terjadi hari kiamat, abdi ulah waka dimawatkeun. Iblis minta dipanjangkan umur hidupnya, ingin sampai hari kiamat. Tidinya akhirnya iblis diusir di surga, dikeluarkan di surga. Dan ternyata karena iblis lama diam di surga, dia tahu pintu masuk ke surga belah mana. Sedangkan saat itu surga pun sudah ada tiap pintu yang menunggunya, terutama dua komandan besar yang memerintahkan kepada anak buahnya untuk menunggu alam surga. Siapa? Manuk merak jeung orai naga. Iblis rek asup ka jero surga kehalangan ku manuk merak jeung orai naga. Akhirnya iblis ngahasut di orai naga hayang asup deui ka surga. Cek iblis, gak wayahna heung-heung urang hayang asup deui ka surga. Cek orai naga hampura moal bisa. Tuh komandan urang tuh keur di luhur. Saha manuk merak. Akhirnya tidinya karena iblis cerdik cerdas, ditipu ieu dua security surga. Cek manuk merak, cek orai naga, sok urang calanga baena mane asup kana sungut urang. Iblis asup kana sungut orai naga, ngiplik asup ke jero surga, dituturkeun ku manuk merak.
datang ke jero surga orang naga calangat iblis keluar tina sungut orang naga geus aya deui di jero surga dan memeh keluar ti luar ti surga eta orang naga jeung manuk merak ditanya ku iblis ya aya berita naon nu terbaru ya cek manuk merak jeung orang naga di surga ayeuna aya hiji tangkal nu teu meunang di deketan ku Nabi Adam cek iblis kesempatan aing keur ngahasut Adam ya tidinya akhirnya manuk merak orang naga keluar iblis buru-buru neangan eta tangkal pas kapanggih langsung iblis naik karena tangkal eta datang ke luhur telila Nabi Adam jeung Siti Hawa liwat pas ningali naluhur tangkal aya makhluk Nabi Adam nanyakeun cek Nabi Adam eta naluhur tangkal aya makhluk saha eta iblis langsung menipu Nabi Adam dengan bahasa ana Jibril saya Jibril utusan Allah cek Nabi Adam pira aku Jibril goreng patut gitu bener anjen Jibril cek iblis aqsamtu billah ana Jibril lakana minan nasihin demi Allah kaulah Jibril diutus ku Allah keur nasihat anjeun di Adam nggak ulang Nabi Adam harita kene cek Nabi Adam ning anjeun bisa cicing na eta tangkal kaulah mah teu meunang ngadeukeutan acan cek iblis di dieu dam kudu pinter boga otak teh nu mata kaulah bisa cicing na ieu tangkal sabab kaulah mah malaikat anjeun mah jalma moal bisa ngan lamun anjeun jeung pamajikan anjeun hayang salileuna cicing di surga ya dam ieu teh buah khuldi cek iblis nunjukkan eta buah dina eta tangkal nyebutna buah khuldi Nabi Adam singkat cerita jeung Siti Hawa nepikeun ka ngadahar eta buah seorang hiji Nabi Adam ngadahar hiji ku sabab daya izin Allah baru sampai tenggorokan eta buah pecah jadi we tengok cek urang ditu mah jakun cabak Pak na beung urang anu ngabendul saeutik di dieu Siti Hawa ngadahar hiji lebah ti koroma liwat ngan lebah dada belah jadi tilu nu dua cicing na dada nu hiji lompat ka handap nyempil ting belah mana can kapanggih nepi ka ayeuna termasuk di Korean kumaha beurang dina babekitan bakana di Bogor mah lamun nyunatan budak leutik awewe bahasana nyokel sarua jeung ge dia nyokel di ditu mah bahasana bebeja we ka beurang mak pang nyokelkeun anak uing ngan bejakeun ka beurang nyokelna tong gede teuing saeutik nu penting cumpon syarat sebab lamun budak leutik awewe dihitanna saeutik beres dihitan budak sok tereh lintuh bongsor tereh gede awakna sehat luka dua dina wajahnya akan lebih bercahaya luka tilu lamun panjang umur nepi ka boga salaki sok leuwih nikmat kanu jadi salaki nah alhamdulillah cek bapak-bapak rupa-rupa pamajikan aing gede teuing baheula nyokel cenah beda jeung nyunatan budak leutik lalaki baheula mah zaman sim kuring keur leutik disunatan teh ku bengkong kongreng bengkong teh singkatan cek urang tatar Sunda karena pagawan bengkong teh ngajebeng hareupan ngongkong disebut teh bengkong kan lamun nyunatan ku bengkong jeung ku dokter bedana saeutik lamun ku bengkong budak sok dilahun lamun ku dokter budak sok digolerkeun na luhur meja disuntik baal heula dibius kakarak dilaser ku bengkong mah budak sok dilahun cek bengkong isuk-isuk sanrek ngalahuna cenah ieu itu cenah akina tuh karak balik di mushola aya buruki geus beurang ya malum geus kolot beureun loba poho balik ti mushola kokolor nyampai nakastop di tempat wudu teu dipake deui pake samping unggul pas ngalahun incu cek bengkong tutupan ki beungeut budak di sineupun besok bengkong budak sieuna lumpat manten aing ngangkat samping salah ngangkat lain samping budak lo diangkat kala samping manehna ai budak ti handap katutup rapih ka luhur nu si abah nongtot ai bengkong tukang heureuy cek bengkong pan ya budak ge diamat pestol ditekankan seetik karasa berengernya diizolah zeno aing mangeus disunatan jadi mabur derek ngalahun incu ibu bapak hadirin wal hadrat rahimakumullah yang dimuliakan Allah tidinya akhirnya Nabi Adam jeung Siti Hawa setelah memakan buah khuldi ting porosot pakaian surga muka morosot kabeh dadaunan tatangkalan ngajaruhan ti Nabi Adam jeung Siti Hawa aya hiji tangkal anu iba ngarasa karunyeun ka Nabi Adam tangkal tin dijauh ngadegetan akhirna eta nu dipake nutupan salira Nabi Adam dilungsurkeun ti alam surga ka alam dunia ditutupan ku daun tin datang ka India
Nabi Adam sujud salami 40 tahun izin ka Gusti Allah. Dipisah dengan Siti Hawa. Siti Hawa mah dilungsurkeunana di mana? Di Jeddah. Ai iblis di perbatasan antara Irak dan Iran. Termasuk anu jadi pelantara ngasukeun iblis ka jero surga. Manuk merak jeung orai naga ge kabeh dilungsurkeun ka alam dunia. Manuk merak di mana? Di Jepang, orai naga di Cina. Batak urang Jepang lamun dangdanan awewe kos manuk merak hareup make kukuncung tukang ngagebrai segede tampir. Di Cina orai naga aya hari raya Imlek. Lamun hari raya Imlek urang Cina sok ngagotong barongsai eta teh orai naga gambar baheula di surga pernah jadi seperti surga cuma diusir ku Allah di surga dilungsurkeun ka alam dunia. Itu makhluk yang sangat mulia dulu. Tadinya akhirnya zaman muliakeun ku Allah Nabi Adam sujud neteskeun cai mata bari paseuh leta Nabi ke zikir ka Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyak celak cai mata Nabi Adam. Saking seurna cai mata Nabi Adam nu netes dunia celak alam dunia di India sampai menjadi satu danau. Geus pinuh eta danau ku cai mata Nabi Adam. Akhirnya ngalir jadi dua sungai di India, Sungai Gangga dan Sungai Yamuna. Tanggal 10 bulan Muharram Allah ngutus malaikat Jibril cek Allah bejakeun ka Nabi Adam geus tong sujud wae. Doana geus dikabul ku kula cek Allah. Tidinya malaikat Jibril lungsur cek malaikat Jibril Adam hudang doa aja geus dikabul ku Allah. Cek Nabi Adam bari sujud can wadieu ngangkatkeun mastakana anjeun saha. Cek malaikat Jibril ana Jibril. Bahasa malaikat Jibril mengucapkan ana Jibril. Nabi Adam trauma keur di surga dihasut ku iblis dengan mengaku ana Jibril. Cek Nabi Adam ke ieu Jibril nu mana deui wae ieu. Bisidu di surga ngahasut kaula ya lain kaula Jibril utusan Allah. Cek Nabi Adam mana bukti mana jeung Jibril kaula teu perlu bukti kaula saksi cek malaikat Jibril wayahna cenah kudu ada bukti heula. Akhirna malaikat Jibril lapor ka Gusti Allah Gusti Nabi Adam teu percayaeun abi Jibril malaikat utusan ti Gusti kudu kumaha cenah abi ayeuna cek Allah gara berangkat mane ka surga cantak hiji beunat di surga nu pangbagusna asongkeun ka Nabi Adam kibar malaikat Jibril ka surga. Datang ke surga dicandak hiji batu nupang bagusna nupang herangna nupang ngagencelangna batu yakut pangcaangna dibawa ku malaikat Jibril diasongkeun ka Nabi Adam. Dam tingali naon dibawa kula ieu didinya Nabi Adam cengkat ngagugahkeun mastakana sakedik-sakedik pas ditingali nu dibawa ku malaikat Jibril adalah batu yakut di surga. Kakarak Nabi Adam percayaeun harita ning ajeun ayeuna percaya kul malaikat Jibril cek Nabi Adam moal aya hiji makhluk Allah anu bisa nyanak barang ti surga kecuali utusan Allah Subhanahu wa taala. Kudu kumaha cenah abdi Jibril ayeuna cek malaikat Jibril geus bawa ieu batu teangan pambijikan ajeun Siti Hawa. Di mana cek malaikat Jibril ajeun geus kapanggih jeung Siti Hawa ieu batu teuneun neangan tempat anu lega kemudian kurlingan ku ajeun 7 putran. Di mana ajeun geus ngurlingan ieu batu 7 putran sok gerangan doa ke Allah hayang naon pamenta anjeun bakal dikabul ku Allah. Lempang Nabi Adam nutup talur mapai tapak neangan Siti Hawa salami 160 tahun 200 tahun terpisah setelah dilungsurkeun ti alam surga. Tidinya dipenakeun ku Allah di mana di Padang Arafah. Maka jadi sejarah umat Islam ketika melaksanakan ibadah haji tanggal 8 bulan haji wajib mengikuti wukuf di Arafah karena wukuf adalah salah satu tina parukunan ibadah haji. Dawuh Kangjeng Nabi al-hajjul arafata ibadah haji itu adalah wukuf di Arafah. Pernah jeung Siti Hawa di Arafah naik ke Jabal Rahmah. Akhirnya Nabi Adam ninggalian tempat mana ieu tempat anu dituduhkeun ku malaikat Jibril alaihissalam di cirian we ayeuna di luhur Jabal Rahmah geuning aya batu warna bodas di mana orang Siti Tur di Mekah akhirnya sok berangkat kadinya saja ke Jabal Rahmah ke Arafah naik ke luhur bukit ngadoa didinya Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama.
katingali ku Nabi Adam aya tempat di lingkung ku gunung tempatna lega moal salah cek Nabi Adam mungkin ieu nu dituduhkeun ku malaikat Jibril. Lungsur Nabi Adam jeung Siti Hawa datang ke handap ieu batu disimpen di dinya dikurilingan ku Nabi Adam jeung Siti Hawa 7 puteran. Terjadilah sejarah tawaf dalam melaksanakan ibadah haji dan umrah. Harita mimitina Nabi Adam jeung Siti Hawa nuafan eta batu. Ngan ieu batu sakitu herang mencrangna satos dikuringan 7 puteran dituapan 7 puteran ku Nabi Adam jeung Siti Hawa ngadadak ieu batu langsung parem hideung jadi Hajar Aswad. Tidinya Nabi Adam ngadoa Gusti cek Nabi Adam abdi hoyong dihapunten kalepatan jeung dosa abdi lain ngan syukur keur abdi jeung pamajikan abdi bungkul. Tapi sakur anak incu abdi anu pernah ngurilingan ieu batu 7 puteran tawaf ngaranna hampura ku Gusti dosana angkat derajatna mautkeun husnul khatimah di akhirat lebetkeun ka surga Gusti. Paingan atuh parebut aya jalmi di ditu nu ibadah haji jeung umroh sadayana hayang nyium Hajar Aswad. Tapi Kangjeng Rasul jalmi anu subhanallah kacida bageurna kacida bijaksana bagi orang yang belum berangkat ibadah haji dan umroh ada keutamaan kata Nabi. Istri anu nyium panangan carogena eta pahalana sarua jeung nyium Hajar Aswad. Alhamdulillah. Komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad. Sugisu koreleng keluar ti dapur manggul pacul rek sawah anak rek berangkat sekolah ke madrasah cek indungna neng ningali Hajar Aswad teu cek. Sekarang itu mah manggul pacul. Kata ibu ini kesempatan emas yang punya suami jangan disia-siakan. Mau berangkat kemana saja, pulang dari mana saja, sudah temuin dulu suami, cium tangan caroge. Insya coba bapak-bapak hadirna dibahas isukan balik di sawah balik kumah legan aing. Ibu bapak hadirin wal hadrat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Nabi Adam sudah dimuliakan Allah. Seluruh anbiya mursalin mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, tapi tidak semulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Nabi kita Muhammad adalah manusia paling dimuliakan Allah, tetap saja dalam kehidupan sehari-harinya Nabi diuji imannya oleh Allah. Karena setiap manusia yang punya iman pasti akan diuji keimanannya. Ada sebagian manusia yang dijadikan orang kaya oleh Allah, diberikan harta oleh Allah. Allah sudah kasih gambaran bagaimana ujian hidup manusia yang kaya raya dulu di zaman para anbiya mursalin. Contoh Nabi Sulaiman Nabi Sulaiman manusia paling kaya, saking beungharna Nabi Sulaiman pamajikan lagi 1000 Pak. Tanggung 1000 pemajikan Nabi Sulaiman cek ibu-ibu kumaha kilirna eta. Kabagian atuh. Ulah ningali jelema ayeuna da jalmi kapungkur mah jerangkung badag umurna para ranjang. Nabi Adam saja di kitab Fawaidul Mu'in jangkungna 63 hasta mun rek di meteran di zaman ayeuna kira-kira 30 meter Pak. Bisi ibu bapak hoyong terang 30 meter tiang listrik sisi jalan teu pemetel 4 palura 10 meter eta. Berarti Nabi Adam tilu lipetan tiang listrik lebar dadan lagi 12 meter. Cek ibu kabayang sedih kumaha eta na teu nyaho eta mah. Umurnya saja hampir 1000 tahun, 937 tahun. Nabi Sulaiman bahkan saking gagahna sapoting pernah ngajima pamajikan 100 beres. Cik Nabi Sulaiman nih wayahna penting isukan kumpulkan pemajikan bapak 100 ditaikan sepenting 100. Cik pemajikan Nabi Sulaiman bapak syeku gagah-gagah tapi make sepenting rek 100. Cik Nabi Sulaiman bukan tidak ada tujuan sugan tinu 100 pemajikan nu sapenting dijima lahir anak lalaki kabeh ku bapak rek dijieun junudullah tentara-tentara Allah supaya perang fisabilillah ngalawan Firaun. Balik di masjid datang ke istana 100 pemajikan geus ngampar kabeh. Jadi dijima parat Pak beres sapeting 100 subah. Tapi ternyata dari yang 100 istri hanya lahir 1 anak laki-laki. Aya kaul ulama menyebatkan Kangjeng Nabi Sulaiman tadi teu ngucapkeun heula insya Allah.
Maka di surah Al-Kahfi di Al-Quran ada ayat Al-Quran yang mengingatkan kita ketika akan berbuat apapun kebaikan, ucapkan dulu insyaallah. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika goda illa ayyasha'allah. Teu meunang urang ujug-ujug ngomong isukan reka Bogor, reka Jakarta, reka Bandung, reka Banten, rek nyieun itu, rek nyieun ieu, rek migawe anu, ucapkeun heula insyaallah. Karena kita tahu dan yakin bahwa hidup matinya manusia hicep bentakna usik malikna sadayana tos aya dina katangtosan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Makana pantas aya bahasa di Bogor mah jodoh pati bagja cilaka sadayana katangtosan ti Gusti Allah. Makana geuning umur 4 bulan ibu ngandung ibu hamil sok diayakeun walimatul hamli walimatul butun salamatan kandungan, cek ajengan cek kiai sok gerayakeun salamatan ngandung. 4 bulan ibu keur hamil osok ngari 4 bulan dedi osok alhamdulillah karena ruatnya yuhan teu canggel ngari 4 bulan kerek setengah jam geus canggel bah ya. Subhanallah paingan meni baretah ngaji orang biasa ngari 4 bulan orang kondang ajengan kiai santri sadayana jamaah dikempelkeun tujuan hoyong dibantos ngaos Al-Qur'an sok dipilihan geuning surat nage surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Dukhan, Al-Kahfi, surah Yasin ada yang sampai 1 khatmil Qur'an. Cek bahasa budak sakola mah prenatal education, ada edukasi awal, ada tarbiyah, ada didikan pertama sebelum anak lahir ke alam dunia. Kunaon kudu yuswa 4 sasi ibu ngandung karena di saat ibu ngandung usia 4 bulan anak kita dihidupkan Allah, ditiupkan roh. Karasa usikna beuteuh. Timbul we kaluhur tabijil penyakit ningali sangu teu pupuguh bau. Nempo salaki ijid nempo mito haliwat asa yang utah. Tapi ningali duit mah anger we molotot. Can pernah ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewa kana duit can pernah, Pak. Oh kali-kali ewa teh karena duit atuh cek salagena lumayan ewa kan masing lila we nyiramna. 4 bulan dibacakan Quran, kita sadar diri kita ini manusia. Kita diciptakan Allah Subhanahu wa taala, kita ini makhluk. Allah yang menciptakan kita, Allah itu Khalik yang menciptakan. Maka apa salahnya ketika anak kita dihidupkan Allah disambutnya dengan kalam Allah. Tah dirinya dulur jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya nabi-nabi terdahulu yang sudah mendapatkan kemuliaan Allah menjadi gambaran hidup manusia yang ada di akhir zaman, termasuk kita yang hidup di zaman ini. Kalau kita dijadikan orang kaya oleh Allah, contoh Nabi Sulaiman alaihissalam, hartana dibagikan ke istrina, dibagikan ke setiap kepentingan agama, akhirnya harta Nabi Sulaiman tidak pernah habis. Tadi ketua panitia nyampaikan mana kosomalun min sodakotin as-sodakotun tanfaul bala mual ngurangan harta lu disodakohkan ke orang masyarakat si Tambaga yang ngalaksanakan peringatan maulid Nabi mengeluarkan harta dengan sekian banyaknya mengeluarkan tenaga pikiran dan lain-lainnya semua akan ada catatannya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Rabbal Subhanallah. Di kadang-kadang kan kalau yang tidak biasa sodakoh berat Pak. Datang koropak di masjid gue Jumaah liwat hareupeun ieu leungeun eueuh mataan tapi giliran rek sedekah nyahoan. Nah kantong aya duit 3 rupa 10.000 5.000 jeung 1.000 koropak aya hareupeun dicoba kana kantong dikodok heurah 10.000 gede teuing ah. Tah ieu lepek 5.000 tah ieu panglepekna 1.000. Teu ditingali heula cokot asupkeun kana koropak. Koropak liwat ningali kana kantong nu 10.000 eueuh. Kita bubar ngaji, bubar sholat, batur manges nerepi ka imah masing-masing ieu mah cempelu we hareupeun pato masjid cek DKM kunaon mang teukeun balik cicing wae salah ngasupkeun duit tukeran deui astagfirullah. Paingan orang India sok resepkeun nyinggungan orang Indonesia merege hese rek mere lamun rek mere kedemeng kene sungkrukeun wae tah judul lagi bebeakan. Yang penting biar kecil, yang penting ikhlas. Sebesar apapun yang kita infakkan kalau tidak ikhlas tidak akan ada apa-apanya. Betul. Kecil ikhlas besar pahalanya. Kadang-kadang orang pura-pura ikhlas Pak. Ya punten rek renov masjid sabaraha udunanana ya 100.000 cenah per kakak.
jadi seminggu sabulan 400.000 abdi alhamdulillah ya Kang geraya milik air rezekina teh abdi mah seminggu 1 juta atau sabulanan itu 4 juta karena lempeng kan kasih 5 juta ngan titip Kang di abdi apunten kin lamun diumumkan di masjid poe Jumaah ya acis anu 5 juta punten tong disebutkeun ti abdi izin abdi hoyong ikhlas karena Allah alim ria alim kanyahoan kuno sajian saya teh lamun gitu subhanallah cek DKM ke kumang ngumumkeunana atuh bisa jadi fitnah ieu bejakeun we ti hamba Allah anu imahna deket masjid 3 tingkat cek dalam beureum aya mobil Avanza ngomongna hayang ikhlas karena Allah mung ria tapi cirina mah dipapai hiji-hiji kabeh atuh sep deui pahalana naudzubillah min. Ada orang yang diuji dalam kehidupannya dengan kemiskinan. Hati-hati, miskin ini ujian dari Allah. Tidak sedikit orang miskin yang kesana sama jadi orang kafir. Kenapa? Karena kekufuran dari kemiskinannya membuat dia celaka dunia akhirat. Ngerasula ke Allah, tinarima karena nasib dijieun jelema miskin. Padahal banyak sekali di sorga itu adalah orang-orang yang hidup dalam dunianya dulunya miskin. Kenapa? Tapi karena mereka walaupun miskin tetap beribadah kepada Allah Subhanahu, menerima apa yang disampaikan Allah. Ini disebut qanaah, nampi pembagian ti Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang diuji dengan ilmu, ada yang diuji dengan ketampanan, kecantikan, ada yang diuji dengan jabatan. Semua nanti akan dipertanggungjawabkan di akhirat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Nabi kita Muhammad SAW adalah manusia yang paling berat ujian hidupnya. Baru 2 bulan dalam kandungan Siti Aminah, ayahandanya Said Abdullah meninggal dunia. Nabi lahir ke alam dunia yuswa 6 tahun, ibundanya meninggal dunia. Nabi yuswa 6 tahun sudah menjadi yatim piatu. Lalu siapa yang mengurus Nabi? Ada kakeknya Sayyid Abdul Muthalib. Maka ada geuning kaprahnya ka urang ayeuna di Bogor di Banten hampir sami lamun aya budak ditinggal maot ku indung bapana lamun akina aya keneh jeung ninina sok diurus ku akina ku ninina leres Bu aya nu ngurus incu di dia aya sing ikhlas insyaallah gede ganjarana katak di Bogor mah aya bahasa sok leuwih nyaah ka incu tibatan ka anak eta abah boga cocokan mun loba di kardusan jeung saha di bah jeung incu eta emak kadaharan diteuteun di keleran bae jeung sama jeung incu ngan incu makana wajar kolot urang karuhun urang baheula lamun aronangan kanu hajat sok marawas sapu tangan carecet yen hajat eueung ngalios ka tukang buru-buru diamparkeun papais wajit ali buntel wal asupkeun kana kutang balik onangan cek salakena bisa balik onangan kutang siji ngagedean kitu eta orang dibawa pas dibukakeun teh aya wajit jeung ali inget ka incu nyaah kanu jadi incu. Tapi bagaimana sikap seorang kakeknya Rasulullah mendidik Nabi? Kakeknya saat itu adalah manusia terpandang, manusia yang sangat dihormat oleh bangsanya. Tapi mendidik Nabi, Nabi tidak dimanja Pak. Bahkan ketika kakeknya meninggal di usia 8 tahun Rasulullah 2 tahun ngurus Nabi, akhirnya sami ngantunkeun alam dunia. Rasul diurus ku mamangna sampai diajar ngembala domba, ngepar domba hari itu. Ageng seetik diajak berniaga berangkat kemana ke negeri Syam ke Syria mengambil dagangan di seorang janda paling kaya di Mekah. Siapa? Saudagar kaya Siti Khadijah binti Khuwailid. Setiap hari ngambil dagangan dibawa ke negeri Syam, setor. Kejujuran Rasulullah nampak di hadapan Siti Khadijah. Bahkan terdengar setiap manusia yang membicarakan tentang kejujuran Rasulullah Nabi Muhammad SAW. Siti Khadijah makin hari makin tertarik hatinya kepada Nabi. Akhirnya di saat Nabi berusia 25 tahun, Siti Khadijah 40 tahun, Siti Khadijah sudah tidak bisa membendung lagi rasa cinta dan sayangnya kepada Rasulullah. Akhirnya ngalamar ka Kangjeng Nabi. Nabi mah dilamar, lain Nabi nu ngalamar Siti Khadijah. Padahal saat itu yang datang kepada Siti Khadijah ratusan orang Pak, ratusan milioner orang-orang kaya yang ingin menjadi suami Siti Khadijah, semua ditolak oleh Siti Khadijah. Tapi malah Siti Khadijah melamar Rasulullah Nabi kita Muhammad SAW. Ditampi ku Kangjeng Nabi. Akhirnya setelah Nabi diangkat menjadi seorang Nabi dan Rasul, disitulah terlihat bagaimana pengorbanan Siti Khadijah yang sangat besar untuk Islam. Setiap hari menawarkan hartanya kepada Rasulullah.
Cek Siti Khadijah, ya Rasulullah silakan ambil, pakai semua harta saya untuk li'ilai kalimatillah, untuk berdakwah, mensiarkan dan menegakkan agama Allah. Habiskan ya Rasulullah, jangan disisakan. Makanya ketika Siti Khadijah akan meninggal dunia, itu wanita paling kaya Pak. Sepertiga kekayaan Mekah dikuasai oleh Siti Khadijah. Tapi ketika akan meninggal dunia, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah sudah ada 80 tambalan. Soek tambal deui, soek tambal deui, soek tambal deui. Kalau kita kan beda, sobek sedikit nggak cocok sedikit saja beli yang baru, ini lempar dah, kasih mal yang lain. Siti Khadijah saking sudah tidak ada lagi harta saat itu, soek ditambal, soek tambal, 80 tambalan. Bahkan saking tawadunya Siti Khadijah menjaga sifat malu di hadapan Rasulullah, rek nginjem sorban Kangjeng Nabi nu janten carogena, tuan tunen nyarios ke Kangjeng Rasulullah sampai memanggil putri tercintanya Siti Fatimah Az-Zahra. Fatimah ka dia sekedap gelis, umi bade peryogi. Cek Siti Fatimah bade naon umi? Ya awak umi tos lemesna, tos lemah. Bisi kabujeng dongkap malaikat Ijrail ngajemput umi. Tolong sampaikan kepada Rasulullah. Dan sekarang teh belum ada ini kain kapan juga, cek Siti Khadijah. Umi takut dengan azab kubur yang disampaikan Rasulullah, dengan siksa kubur yang disampaikan oleh Nabi. Umi bade nambut sorban anjeunna nu sok dianggo ka gua Hira keur nampi wahyu ti Gusti Allah. Bisi umi aya di kantun, bisi umi ada di maotkeun ku Allah, pangrurukeun awak umi nganggo sorban Kangjeng Nabi. Allahu Akbar. Tidinya Siti Fatimah menghadap ayahandana, Rasulullah menghadap Siti Khadijah. Apa kata Nabi? Wahai istriku tercinta, apakah engkau merasa menyesal hartamu habis dipakai membela agama Allah? Cek Siti Khadijah sambil tersenyum, ya Rasulullah, sedikit pun saya tidak pernah terlintas dalam hati bahwa penyesalan dalam hati saya menghabiskan harta di jalan Allah. Justru ada satu hal yang ingin saya sampaikan, cek Siti Khadijah. Ya Rasulullah, seandainya hari ini saya dimatikan Allah, engkau kuburkan saya, dimasukkan dalam kubur, nanti besok lusa engkau berdakwah lagi, keliling bersiar agama Islam, mensiarkan agama Allah. Ketika engkau melewati satu sungai, di sana tidak ada jembatan, sementara saya sudah tidak bisa membantu dengan harta saya lagi, saya sudah ada dalam kubur. Tolong ya Rasulullah, gali kuburan saya, ambil tulang belulang saya untuk jembatanmu ya Rasulullah. Saking ingin hidup dan matinya dipakai untuk membela agama Allah Subhanahu. Di situ Nabi sampai meneteskan air mata. Bagaimana sedihnya seorang istri yang berjuang habis-habisan membela agama Allah, di saat akhir hayatnya sampai terucap kalimat seperti itu. Akhirnya kata Nabi, wahai istriku sayang, istriku tercinta, kamu jangan khawatir. Walaupun sekarang belum ada kain kafan, malaikat Jibril sedang turun dari surga membawakan kain kafan spesial untukmu, wahai istriku tercinta. Subhan, ini janji Allah, in tansurullah yansurkum. Orang yang menolong agama Allah, hidupnya matinya akan ditolong Allah, bahagia di dunia wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka di situ ketika Siti Khadijah masih hidup, kumaha akhlak harira Siti Khadijah? Bu, punten, ayah ibu. Siti Khadijah ketika Rasulullah akan berangkat ke masjid, apa yang akan dipakai Nabi disiapkan oleh Siti Khadijah. Jubahna, udengna, sorbana, sendal Kangjeng Rasul sudah disiapkan oleh Siti Khadijah. Kangjeng Nabi lamun bade angkat kemana-mana digendeng ti jero imas sampai kana panto hareup. Ibu sok itu tara kacaroge. Hiji kanyawan penyakitnya. Rasulullah di mana-mana Siti Khadijah tos ngadeg payunan panto menyambut Nabi dengan pakaian yang paling bagus, dengan senyuman yang paling setia kepada Rasulullah. Akhirnya apa? Pas dongkap Rasulullah dicium pandangannya. Selesai dicium pandangan Rasulullah, dicium pipi Nabi. Saking dedehna ke Rasulullah, sehingga Rasulullah sampai bersabda, kata Nabi, istri yang mencium pipi suaminya mendapatkan pahala sama dengan sodakoh kuda 140 kuda. Punten hoyong naros di Citambaga Masjid aya nu gaduhan kuda teh. Di Bogor pangersa aya peternakan kuda, abdi pernah naroskeun harga kuda paling murah 15 juta kan. Paling murah 15 juta. Ibu tegaduh kuda, tapi ibu bisa sodakoh kuda 140 kuda. Kali ke 15 juta, 2 miliar 100 juta rupiah.
cium bibis laki sabelah dua belah 280 kuda disodakohkeun kali ke 15 juta 4 miliar 200 juta rupiah. Makanya salaki balik di mana-mana tong sok cari cing wae nangtung hareupeun lawang panto dadahan salaki pak kuda pak kuda gitu. Cek salaki na hayangeun bibi aing cenah ieu. Inilah keutamaan umat Nabi Muhammad. Walaupun hidup kita tidak sepanjang umat-umat terdahulu, tapi ketika beribadah kepada Allah pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Ibu punten nyeguan cai segelas kasalaki ieu ganjaranna gede teu kudu sabotol. Sabotol lamun dikana gelaskeun bisa jadi 3 gelas. Sagelas cai suguhkeun ka caroge ibu. Ibu menang ganjaran sarua jeung ngelaksanakeun salat sunnah 200 rakaat. Pernah tuh salat sunnah 200 rakaat, Bu? Can pernah. Sama di urang paling seueur salat tarawih 20 rakaat tambah witir 3, betul? Eta ge kos di udah-udah bujuring. Sholat tarawih kadang-kadang kurang terkontrol, akhirnya apa? Yang diuber kecepatannya. Padahal lamun orang rek ngenteng ke Masjidil Haram ke Masjid Nabawi, sholat tarawih di ditu 4 jam sebeting, Mbak. Di kita 8:30 sudah bubar. Di ditu jam 9 karak mulai, selesai jam 1. Geuning lila amat. Bararokat emangna sarua jeung diurang 20 rakaat 10 kali uluk salam. Hanya bedanya di sana imam satu malam diharuskan mengkhotamkan 1 juz Al-Quran 30 peting 30 juz khotam Al-Quran dibaca dalam sholat sunnah tarawih. Coba hayangnya ditambah ke masjid di kali-kali tarawih sampai jam 1 peting. Imam beres imaman nyilek tukang makmum tinggal karpet wungkul. Tong nyalahkan imam da urang dan jadi makmum can sabar, betul? Di ditu malaun maca Quran aga imamna Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kurang lebih gitu ya tadi taraweh sabeting sajuz. Di orang mah subhanallah imam beres salat isya lain caricing di jero masjid kalau luar heula sugan rek naon horeng ngintip imam saha imamna ieu. Lamun imamna kolot sing jerebe di tukang kolot lila. Lebah di imaman kudu ngora teu tanggung Fatihah ge disana paskeun 20 rakaat tambah witir 3,5 jam beres. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sarua jeung di Bogor amin. Mending amin mah bener kena ieu ujungna wungkul min. Bismillahirrahmanirrahim Yasin Allahu Akbar Yasin ya wungkul. Sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Budak murah budak leutik emprak di tukang tah cocok aing ekspres. Agi-agi riweuh di tukang dak sujud deui. Aing can beunang sarokat rokat aja. Ini katijak mukeunana mun muter-muter di tukang. Gaki geus baseuh bajuna ku kesang udag-udag imam. Lila-lila meureun lieur beunang 10 rakaat cungkel pingsan. Potong ku budak ora bawa keluar ti masjid asupkeun kana kulung bedug. Bubar tarawih ulang-ulang agi-agina kulung bedug poe kamat. Baru melampu apa ieu? Kuku baturna kulung bedug. Ya Allah ya Karim subhanallah kita paling banyak tarawih 20 rakaat. Maka ya ibu 1 gelas air. Ya Allah 200 rakaat dilaksanakan sholat sunnah pahalana. Alhamdulillah. Cuk si emak di tukang harewas mamah yang 2000 rakaat rek dibawa jeung emerna. Eta mah nyungkun rek di banjur rasa laki. Ini umat Nabi Muhammad banyak pahala.
datang malam Jumat disebut lagi malam sunnah, kumpul di masjid, di majlis ta'lim, di madrasah, di pesantren, marhaba tawasul heula yasinan, bahkan di sore kene geus diumumkeun, ayo bapak-bapak ibu-ibu rek malam Jumat ayeuna urang kumpul di masjid, urang berjamaah salat maghrib, urang tawasul, urang yasinan, urang marhaba. Kadang ngeuneuh bedug di masjid. Sarua jeung bedug sarua. Udah tadi ku protokol disebut ki bedug. Orang eta ciri khasna pas sok nebeuh bedug. Kabarima ceramah di Tangerang caket almarhum Abu Yauci di itu di Pasar Kemis. Terusan siang acarana Pak Camat hadir. Cik Pak Camat Pak Kiai disebut ki bedug sugan abdi awakna sugan di bedug. Sukabumi Jampang Surade ibu-ibu ngagorowo Pak Ustad disebut ki bedug sugan teh sok mamawa bedug cenah. Kira-kira we ceramah membawa bedug atuh bu cenah. Kudu dua meureun mobilna cenah. Eta horeng nabuh bedug ge aya sejarahna apa teu sembarangan. Di zaman para wali diajarkeun ka umat baheula. Zaman Sunan Kalijaga, batak di Bogor mah lamun nabuh bedug teh carana punten bilih benten sareng di dieu. Nu tadi teh bedug magrib awalna ti panjang ujungna 3 kali tabuhan. Lamun subuh awalna panjang ujungna 2 kali. Jadi anu ujung tabuhan isyarah kana rakaat salat, magrib 3 rakaat, subuh 2 rakaat. Lamun zuhur asar isya 4 kali nabeung saeutik. Tuh 4 kali. 4 rakaat tong panjang teuing. Ieu bacan bisa nabuh bedug main beladug wae. Aki-aki nabuh bedug direbut panakolna. Weuing nabuh bedug ge dah. Ibu-ibu kala luar kabeh dak jelema gilong adalah subuh-subuh. Agi-agi walau nabuh bedug goloyor asup ka jero masjid rek adzan ngahurunkeun sapeker karak nyekel mik direbut deui wae. Wing adzan ge sakalian geus diuk agi-agi mah diuk agi-agi di juru. Ai keleuweung teh adzan Allahu akbar Allahu akbar. Itu aki-aki meningah ulang budak teh ngeunaheun sorana mah. Coba panjang napasna ngan aing nyeri hate disepak. Diuk deui aki-aki ka juru, hayu we kekeleuweungan adzan lebah hayya ala sholah, panjang teuing poho kana tungtungna. Hayya ala Aki udang jang ning hayalah sholawat akbar. Orang kawalat serta ku aki-aki. Matak singkah hade ka kolot ka guru kudu sing tawadu insya. Syariat moal aya anak lamun teu aya kolot leres. Moal apal kana tata cara kaifiat ibadah lamun teu diajarkeun syariat ku guru-guru urang sadayana. Leres gitu. Sok muliakeun kolot urang, muliakeun guru urang. Ibu jawab sing jujur, sing tarik ngajawabna ngarah anak urang ngadengieun. Keur hamil keureuneun capek teh Bu. Ngalahirkeun nyeri teh. Ning hamil deui atuh. Ya inilah ibu-ibu. Bahkan disebut menaruhkan nyawa. Tidak sedikit ibu melahirkan anak sampai meninggal dunia. Kenapa? Saking sakitnya melahirkan. Bahkan pantas geuningannya sok dibantuan kumaha beurang baheula mah. Beuteung ibu diolesan minyak galendo mending geus lonyo geus heran. Neng heujeunkeun emak nu ngajampena bahasana ge jampe.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah wa jurag wa jurig wa kunta wa kunti wana wani wau mata wani oge wau yukeun kana beuteung ibu da kaburu wesu tari teh awas ulah percaya kana wa jurag wa jurig na singkah ade da memang babahasaan kolot urang mah kabaheula nya sok bahasana teh jampe nyebutna teh abdi nuju alit pangersa kapungkur ku pun sepuh cek geura diajar jampe wudu apa teh jampe salat nyebutna teh jampe padahal eusina mah doa bapak witi sawah balik macul meureun leungeun laluhur tak-tak aya datang ka imah paculna eueuh otomatis pemajikan nanyakeun pak eta pacul ka mana umi sia lolong sugan ieu pacul coba tingali pas nyileuk hi ka mana pacul ieu orang yang leungeun incok meureun pacul murag teu karasa apa dibawa ke rumah sakit dan ente cek siapa di orang jampai ku aing paparak kedan wae teh tadi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Incok saboboko dipacok wahyam jagocok torolong tiup cager dukan norolong ka mana mata incok lain kucok torolongna eta nu mujarabna mah ku a'udzu jeung bismillahna yakin kana ma rahman rahimna Allah subhanahu. Besok abah geus datang mana incu aing cenah gering itu bah di kamar pas datang teh ka kamar incuna keur setip kejang eta ngajampe incu hawa panik beureun poho bismillahna teu dibaca mursia mursitu umur sia ngan sakitu ngamaot incuna harita keneh eta bismillahna teu dibaca maka wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin urang ibadah ka Allah kudu sampai datang al yakin. Sebagian ahli tafsir ngamanan ya kalimah al yakin dengan al maut hartosna hidup kena di alam dunia wajib ibadah ke Allah subhanahu ku yakin mapan gering diasa cager aya nu teu damang ngadenge cenah di ditu aya tukang ubaran ahli terapi hebat 100% nu balik di ditu izin Allah calalager eta ibu rek berangkat berobat awak geus asa cager tibana yakin hate ibu-ibu tengah beuting nyeri beuteung Pak umi nyeri beuteung jeung salah kira duit teu boga kendaraan eueuh ka rumah sakit jauh modar aing jeung salah kira lain istighfar lain inillahi saking pusingna ka mana aing neangan piubareun duit teu boga kendaraan teu aya ka rumah sakit jauh aing teh ingat pan aing teh boga guru di lempur teh aya pak ustad aya mualim aya kiai aya ajengan penting-penting gerek ngaganggu nyunkeun ridona we ieu mah rek minta piubareun datang ke ajengan minta piubareun cek kiai ke tungguan sakedapnya ajengan berangkat ke kamar heula nulis ayat-ayat syifa tina Quran ditulis kana kertas di buleut-buleut jadi segede cingir diberes di doaan ku ajengan ku kiai cek mama tah ieu tempelkeun na beuteung pamajikan maneh nu nyarina belah mana maca bismillah 3 kali jeung shalawat 3 kali sing yakin ka Allah Allah nu nyageurkeun mah ieu mah jalan syariat di kantongan ku salakin hatur nuhun cenah mama nya sok mager euy itu kantongan kantong belah kanan udah lompat beren buru-buru datang ka imah poho ngodok kantong nu belah kiri aya kertas di belah kiri ngan buru-buru tadi tinggali heula nih tempelkeun cek ajengan cenah mana nyarina ieu cenah pa belah dia pas ditempelkeun maca bismillah jeung shalawat krocok bapak ieu nyeri teh leungit eueuh umi cager ieu alhamdulillah hatur nuhun mama berkat doa mama wasilahna dikabul ku Allah ieu pamajikan abdi dicageurkeun deui ku Allah subhanahu wa taala salaki geus tenang berangkat ka kamar rek ganti baju pas rek ganti baju ngodok kantong nu belah kanan wapak ti kiai aya keneh ieu ditempelkeun na beuteung pamajikan aing naon atuh ieu mi mana kertas tadi ieu Pak cet tinggal naon eta pas dibuka rekening listrik nu ditempelkeun awak lain ku wapak lain ku caina kayakinan ka Allah subhanahu anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka urang ibadah ka Gusti Allah kudu seolah-olah urang ningali ka Gusti Allah walaupun dalam kenyataannya mata kita tidak bisa melihat Allah yakinkan Allah maha melihat Allah maha mendengar siapapun kita yang hidup di alam dunia ini kalau sudah selalu merasa diri diperhatikan oleh Allah apa yang akan kita bicarakan mau melangkah kemanapun akan dipikir terlebih dahulu aing ngomong dia aya manfaatan moal ya kira-kira nganyarikeun hate batur moal nya rek ngalengka ka ditu aya maslahat moal ini Islam bin husnil islamil mar'i tarkuhu malayanihi cek Rasulullah sebaik-baik orang Islam itu adalah mereka yang bisa meninggalkan apa yang tidak bermanfaat dalam kehidupannya ada manfaatnya silakan tidak ada manfaatnya sudah tinggalkan buang jauh-jauh contoh kecil maaf Pak sekarang umat Islam sudah banyak yang tidak melihat lagi dari
manfaat dan mafsadatnya. Yang terjadi apa? Gengsi, malu dengan tetangga, malu dengan kebiasaan adat di situ. Ayeuna Pak keur tren di Bogor, di mana-mana wilayah mengulang tahunkan anak dengan tiup lilin. Budak umur 1 tahun pangmalikeun bolu hiji teuneun aluhur meja, tangcepkeun lilin hiji, eta indungna apok-apokan hawa atoh bari ngalagu panjang umurnya, panjang umurnya. Bapana balik di sawah manggul pacul ningali aya bolu aluhur meja, mulai miluan ngalagu potong kuenya, potong kuenya. Untung dari pacul teh bolu. Ngitung umur make lilin. Umur 10 tahun bolu hiji lilina 10, umur 20 tahun bolu hiji lilina 20. Nini umur 80 tahun lo balaga hayang ulang tahun, diulang tahunkan ku incuna pangmelikeun bolu hiji, tangcepkeun lilin 80, dihurungkeun kabeh, ditiupan hiji-hiji, saep napasna maot harita keneh. Innalillahi wa inna ilaihi. Punten, simkuring lain fanatik karena ulang tahun. Rasulullah tidak melarang ulang tahun. Nabi tidak melarang mengulang tahunkan pribadi kita, anak kita, hari ulang tahun kelahiran kita atau hari pernikahan kita. Hanya caranya pakai yang sesuai dengan ajaran Islam. Nabi ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, kenapa engkau setiap hari Senin berpuasa? Nabi jawab, hari Senin yauma wulidtu, hari Senin itu hari kelahiranku, kata Nabi. Nabi mengulang minggukan hari kelahirannya dengan berpuasa. Ini perintah Islam. Hayang-hayang teuing mah atuh ulang tahun ke anak, sok aya rezekina, sedekah yang banyak, undang kiai, santri, tetangga nu deukeut nu jauh, kumpulkeun kabeh, anak yatim undang, fakir miskin tuh apa, suruh duduk paling depan, dipimpin ku ajengan, tawasul heula, maca yasin heula, maca sholawat heula, ditutup dengan doa, anak yatim ngaraminan ku korban masakin, akhirna dikabul ku Allah doana. Alhamdulillah anakna panjang umur bari barokah dunia akhirat, amin ya robbal. Dari nilai sedekahnya saja banyak, alhamdulillah. Datang malam Jumaah, berangkat bring ke masjid kabeh, beres berjamaah salat maghrib, dipimpin tawasul, maca surah yasin, marhaba, dura isya, berjamaah salat isya. Selesai sholat isya karak wih ke masing-masing rompok deui, sare masih keneh punya wudhu selesai sholat isya tadi. Makanya seueur jalmi-jalmi kapungkur anu marawatna husnul khotimah, alhamdulillah sampai ke 10-an tahun, ke 100-an tahun di jero kubur. Satu saat kuburnya digali karena dijieun jalan raya masih ararutuh kana jasadna. Naon sebabna? Diraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Mau tidurnya saja punya wudhu. Ini ajaran Rasulullah, ajaran Islam. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, urang mah kumaha tuh ti jam 8 geus nongton ibu-ibu hareupeun si Andin. Ibu si Andin aya keneh geus ngajuruncan. Ya Allah ya Karim, subhanallah. Bahkan ada kewajiban ibu sebagai seorang istri, kata Nabi, ketika akan tidur tawaran heula salaki ibu, ibu asok nawaran ke salaki tara. Kanyaman banyak kita dua ya lah Pak, tadi tawaran ke di korehan wae, tawaran bisi salaki pohon kamu malam Jumaah mapan gede ganjaranana disebut lagi malam sunnah, beda jeung malam-malam anu sejen. Lamun ibu jeung bapak jima malam Jumaah pahalana sarua jeung maehan Yahudi 70 Yahudi. Kemudian ngahaja-hajakeun hayang maehan Yahudi berangkat ke Palestina perang di Israel, kadang-kadang ka tembak manten. Geus nu boga salaki nu boga pamajikan, ibu di imah beda salat isya, salaki besok isya di masjid, datang ke imah mangga tawaran salaki, cok ibu pan anak can sarare piraku nawaran kitu hareupeun anak, atuh ganti bahasana dengan jaran sarua jeung maehan Yahudi 70 Yahudi. Salaki datang langsung, Pak rek maehan Yahudi moal, cek salakina hayu mah siap, cek anakna molotot teh bapak aing rek perang, setar jam 9 cungkal 70 Yahudi pararae. Hehehe, meme subuh salaki kokore deui mah hudang atuh urang nyekekan Yahudi deui yuk. Cek pamajikan mikir bapak sieun tadi can dikubur kabeh. Itu 70 atuh Yahudi. Ini umat Nabi Muhammad ini dilipat gandakan pahala ibadahnya kepada Allah. Yang penting ibadah kita didasari dengan ilmu. Nabi saja dulu sebelum mensiarkan Islam, Nabi mulai naik ke Jabal Nur di kota Mekah.
datang ke luhur di gua Hira, Nabi nyepen didinya. Dongkap malaikat Jibril alaihissalam, ya Muhammad iqra, baca oleh Muhammad. Nabi nggak ulang, iqra ya Muhammad 2 kali, iqra ya Muhammad 3 kali. Cek Nabi, ma'ana biqori ya Jibril, saya harus baca apa? Apa yang harus saya baca? Sementara tulisan tidak ada, kertas tidak ada, dengan baca. Setelah 3 kali, setelah Nabi bertanya, baru malaikat Jibril jawab, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Ilmu dulu yang Allah ajarkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ajarkan kepada umat ilmu dulu. Bahkan ketika Rasulullah perintahkan umat untuk melaksanakan sholat, apa kata Nabi? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Sholatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Nabi ajarkan tentang caranya sholat, kaifiatnya seperti apa. Ditiru oleh para sahabat, diajarkan kepada tabi'in, tabi'in sampai kepada para aulia Allah, sampai kepada para ulama, sampai ke orang jantan umat nasadayana. Alhamdulillah. Subhanallah, Nabi ajarkan ilmu dulu. Sholat ayah ilmu nama maca Quran komota kori tadinya. Kori anu ti dieu sareng kori anu ti paling luar. Ya Allah, ngadangu suantana meuni ngaharean. Tajwidnya bagus, bacaan Qurannya pas sehat. Kita mendengarkan sampai terdiam tadi. Bahkan tidak sedikit saya yakin ibu bapak yang hadir dalam pikiran kita seperti apa tadi. Coba lamun anak aing nomus maca Quran model gitu, betul. Makanya tadi setelah 4 bulan diadakan walimatul hamli, pas lahir ke alam dunia anak orang, Pak, di sini tugas kita sebagai seorang suami laksanakan. Ada tugas dari Rasulullah, dampingi istri kita, berosot anak lahir, buru-buru adanan cepinu belah kanan, komatan cepinu belah kiri. Ini tarbiyah yang kedua dalam Islam. Dah hayang boga anaknya jadi jalmaan berilmu, hayang jadi anak soleh jeung solehah. Ieu makan setia ke pemajikan teh keur anyar panganten ka mana-mana dikekeuweuk leungeun pamajikan meuni ulah leupas meuni siga nu di lem. Leupas saeutik sorodot kedebluk meuni cacadelan salakina euleuh eubis. Nyebut geubis meuni eubis. Tita hudang beureun heugugah maksudna mah. Coba ayeuna geus loba anak loba incu leumpang jeung salaki sorodot kedebluk hareupeun salaki kumaha ayeuna jeung salaki. Bolor si ka mana tah? Baheula meuni udah keur anyar panganten mapan indahna lain kira kasalaki nyebut lagi papa, salaki kamu majikan mama, padahal papa teh leumpang mama teh dahar. Jadi papa mama teh leumpang bari dahar. Lamun papih jadi mamih, lamun apih jadi amih, lamun mih jadi bihun. Ya berosot ya anak hiji mulai ada culangung kasalaki nyebut teh bapak sia. Salaki kamu majikan jadi emas sia. Kamu lebah malam minggu balik usaha teu mawa duit isuk-isuk leumpang hareupeun pamajikan, cek pamajikan reka mana roromeheun. Cek salakina kacai bu hangser. Awas hati-hati, ini bibit penyakit. Orang mau hancur rumah tangga tidak harus dengan masalah besar. Gara-gara kitu wungkul, salaki marah, merah mukanya, langsung panto ditendang, jeblug, engsel loncat ke mana buah. Piring halali bergelas parareupes lamari sing carungkal, mengedepankan emosi bukan solusi. Betul? Akhirnya geus panto ngagubrak, kadenge adzan di masjid, hayya 'alas shalah. Berangkat ke masjid salakina, ternyata langkah kaki yang penuh dengan emosi tadi dilangkahkan ke tempat ibadah, menurunkan tensi darahnya, mulai turun darahnya. Datang ke masjid wudu dikumbah, pamenteuna dikumbah, pandanganna dikumbah, beana iblis anu aya dina cepilna, nu aya dina wajahna, nu aya dina pandanganana, nu aya dina peana, dzabas syaitanu, kabur kabeh ku panasna kabeuleuh ku asma Allah anu aya dina cai wudu anu dibalunyurkeun kana salirana. Subhan, dianggos sujud, sudah standar lagi, normal lagi emosinya. Beres sholat isya uih ka imah ningali panto ngaguling kene cenah anu ngomekeun. Karak ngeuh, ye panto ning cenah anu ngomekeun. Kumaha aya anjing asup ieu. Akhirna ngomekeun panto rek diomekeun engselna eueuh, neangan senter heula. Suntar senter neangan engsel, kapangi engselna neangan paku, neangan palu. Ngomekeun panto sorangan ketrek pamajikan ti kajauhan kacian deh loh. Mana anu ngagulingkeun, mana ngomekeun akhirna merugi sendiri. Itu akibat mengedepankan emosi.
balik usaha datang ka imah gantawang pamajikan dicarekan si pamajikan Pak eling atuh ieu balik usaha kudu kasurupan kieu dagangan teu laku di pasar di sawah loba hama di kantor loba masalah meupeus keuyang ke pamajikan ka anak si pamajikan geus parangas ceuli carekan ku salaki geus beras dada ieu deg-deg ieu awak rek balik ka mah kolot sok sieun kolot nyahoeun aing boga masalah geus rek pindah WA ka kamar tengah pamajikan ngelehan ka kamar tengah heupan geus eling mah beugi peuting beugi tiris beugi peuting beugi tiris salagi ti kamar hareup kokoronangan ka ruang tengah di ruang tengah tiris kene wae akhirna memaksakeun asup ka kamar tengah pamajikan alur sofa bari nya hareupan liang cak-cak bari molotot da sarare mah henteu salakina di kolong bari nya hareupan liang bari trek hanyat era gulang-guling neangan akal hayang hanyat ka luhur kumaha carana bisaan pura-pura kulihat hayang sugan teh moal teh malan ku pamajikan hanya tuh akur deui aya kitu mah alhamdulillah makanya ada ajaran Nabi ketika dalam rumah tangga aya pagejeutna aya salah fahamna ada keributan kata Nabi wala tahjur illa fil mabit ulah sok buru-buru hijrah ninggalkeun imah lamun bisa geus cicing heula di imah sorangan menang pindah tapi pindah kamar ulah pindah imah eta hikmahna kalau sudah dibawa keluar dari rumah ibu dicarekan ku salaki punung tengah peuting bubutol balik ka mah kolot nyebrang wahangan mapai sisi lamping ngaliwatan kuburan anjar geus eueuh kasieun nu penting aing nepi ka mah kolot datang ka mah kolot gogorokan bapak aya naon neng tengah peuting nih make uwi make bubuntel kitu uwi disebut buhangseur Pak carekan wae ti isuk nepi ka sore bebeja kabeh nu dilaksanakeun dicarekan ku salaki dibejakeun ka kolot kumaha ceuk kolot pan sia hayang ka dinya wae aing mah tiba heula ge teu satuju hiji ta kompor hurung ini gara-gara masalah dibawa keluar dari rumah akhirnya ngembet bukan masalah selesai tapi malah nambah masalah datang tatangga ada jejeritan di peuting dulurnya lamperkeun aya naon nih eteh ece aya naon meni balik ti peuting niki ge moal kitu make jejeritan biasa salah teh gablek polo nyeri hate kabeh di umar cek tatangga leh ngora kene iya atuh sepak isu menang deui gas ngebeledung nyak tanah hurung asca milu ke Jakarta hayu tinggalin ruksak tangga jangan salahkan siapapun salahnya kita tidak mengikuti perintah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian kata Nabi wala tuqabi wala sok siling hina ya makeheul saeutika salaki peda hideung salakina ka mana sia poek cek salakina ngeunah nyebut poek aing ka cai berayut ribut gara-gara bahasa. Kadang kita tertarik Pak lihat orang tua kita nges aki-aki usia nges hampir 100 tahun rumah tanggana utuh bahasanya bagus di peuting memesare cek si abah mah urang teh cenah nges 80 tahun rumah tangga ai bahasa ngan kieu we tiba baheula abah asa nges asa kararagok asa nges bararosen isukan mah abah yang rada serem saeutik rek ngarobah bahasa make bahasa Inggris bah aing mah teu sakola teu kuliah teu bisa aing bahasa Inggris mah lamun Inggrisan aing bisa keur zaman ngepar baheula diajar ku babaturan cok mah aya ngadenge diken aidom naon bah artina di kandang aya domba di sawah aya gen di sawah aya genyer di sir aya ku tines bae dina sirah aya kutu tinesan bae eta mun dihijikeun kos bahasa Inggris Pak diken aya dom di sawah aya gen di sir aya ku tines bae asogan ka budak sekolah gideung kabeh di tiangan na kamusna aing geus abah sia hayang make bahasa naon atuh ai horeng beureun resep kana golek ti beuting teh sok ngagorikeun radio geus deukeut ceuli eta ngadenge sora Arjuna beureun genah ceuk si abah mah rek ngajaran isukan rek ngomong make bahasa Arjuna ngan wayahna kudu kompak jeung emak lamun abah ngomong make bahasa Arjuna temalan make bahasa Srikandi pokona kieu mah perjanjianana lamun hiji waktu abah ngomong teu make bahasa Arjuna geus tong ditemalan cicing we sasalaman ti beuting sare duana tibra isuk-isuk si mahudang beres mandi teh keur dangdan makeun nyisiran we yang hareupan kaca si abah di dapur merek berangkat ka sawah beureun hayang ngopi heula nyangan kopi eueuh ai gorowok teh langsung dipraktekkeun nini aki rek ka sawah pangnyeduhkeun kopi heula eta si mah bari nyisiran ngahulang aing kumahane malana
tapi diajar heula bahasa Srikandi ayeuna mangarang we masa bisa-bisa mangga aki nyeduh wae sorangan aya Arjuna teh nyeduh kopi sorangan atuh karalangkur ling di dapur neangan kopi eueuh gula teu kapangi gorowok deui si Abah neni geuning kopi nage eueuh neni malandai ku si mangga aki ngerok wae bujur seeng beda sarwah hideuna jeung kopi beres ngopi Abah berangkat ka sawah balik di sawah beres salat maghrib anu ngondang sedekah pamitan si Abah biasa make bahasa Arjuna nini doakeun ya kirek sedekah mudah-mudahan menang berkat didoakeun teh menang berkat lain berkah salamet bener si Abah balik sedekah menang berkat loba leungeun belah kanan nyikel bongsang belah kiri nyikel besek na beuheung digantung-gantungkeun ai balik pemendepi ka imah di tengah jalan si Abah dipegat anjing waduh cilaka ieu lumpat aing manteu notok ieu teu lumpat berkat manteu beak ku anjing ieu Abah inget aing asana boga jampe baheula cek si Abah ngan teu ngeuh ieu jampe keur kana naon manfaatna dipapatkan Gusti Abah dengan tujuan ngusir anjing cacah gedongna kayu Muhammad pecat kancing dening rasa rasa boga rasa-rasa diratu muruna ya isun pangeran nira ya isun panutan nira ya isun jeleg sorangan hurip sirana ningsun ayo horeng nu dibaca pelet atau anjing lain mabur kelaka beuki ngudag si Abah kermah ningali berkat kapelet si Abah lumpas setakar tenaga datang ke imah berkat tenyesa plastik acan seep dironjang ku anjing digedor kana panto hawa leuwas diudag anjing poho tina perjanjian teu make bahasa Arjuna ini muka panto lagi diudag ke anjing atuh si mama ngahep-hepe ngagoleda si Abah teu make bahasa Arjuna Abang geus muter ka dapur ngagedor janela teh dibuka keneh wae geus sawa capek karak ngeuh astagfirullahaladzim panjang aing teh dibukakeun panto atuh teu make bahasa Arjuna ieu langsung diganti ku si Abah nini buka panto yaki diudag anjing harak si mangeletrek bogan panto mana aki berakatna jeung si Abah beak si aku anjing dari latih meureun bukakeun pantona ajaran Islam ini indah Pak makanya ada bahasa kata Sunan Kalijaga ler iler tandure wasumiler wahai masyarakat tanah Jawa tandur pelak paretos jadi tak ijo royo-royo da sungguh pengantin anyar pare nu kakarak jadi bagaikan pengantin baru indah dipandang mata sejuk ke hati artinya apa kata Sunan Kalijaga wahai masyarakat tanah Jawa Islam sudah masuk ke tanah Jawa ajarannya mengedepankan ukhuwah persaudaraan cinta dan kasih sayang sebagaimana yang diajarkan oleh baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi bagaikan padi yang baru tumbuh bagaikan pengantin baru lihat pengantin baru jalan-jalan ke pasar baru jangan lupa beli kedondong paling enak pengantin baru masuk kamar minta digendong Pak gendong gak perlu bawa ke kamar tuh ngomong ke heula so hayangnya ho balik ngaji geus karolot ayeuna ieu ngomong ka salaki Pak gandong atuh digandong moal digandong ngan dibebeutkeun harita keneh kolot-kolot ke balaga jalan-jalan ke pasar baru jangan lupa beli pisitan paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan diciwit ku salaki nepi ka genteng tengah bakal kaca cadelan ubit agi ciwit deui mun ubit agi salaki cicing di kamar jeung papajikan duaan hoyo we da grogi kena weureun bari udun seep rokona bebeja ka warung heulanya mese rokok datang ka warung meureun ka panggih jeung babaturan ngobrol heula pamajikan diuk na sopan nungguan salaki pas datang teh salakina bari cacadelan pamajikan anak anak ae tih heuh ka mana wae sih mun anak ae tih salakina nurutan etel okok wese rokok mun etel okok salaki hareudang balik ti warung bareun kancing lalesotan baju dibukaan pamajikan ngagorowok encing encot
nah neng cing cotoreng kancing lesot salat kena kapalang aing nurutan neng nah cuna amak naon kang nah cuna amak rek na kasur rek na samat. Indah ajaran Islam. Makanya kalau ada orang mengatakan Islam ini aliran keras, ajarannya teroris, ini salah, ini fitnah. Justru Islam mengajarkan tentang keindahan, cinta dan kasih sayang yang diajarkan oleh Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nabi satu saat berangkat ke masjid. Di tengah jalan ada yang manggil, "Weh Muhammad!" Pas nyilep, wajah Rasulullah diludahi oleh orang kafir. Pertanyaannya, apakah Nabi marah? Tidak. Nabi manusia sabar. Nabi malah tersenyum, diusap eta ciruh, dielap sambil mengucapkan alhamdulillah, subhanallah, diludahi wajahnya. Nabi mengucapkan alhamdulillah. Coba orang geus dandan ti isya beres salat isya rek hadir ngaji datang ke jalan beungeut di ciduhan tatangga, kira-kira orang rek ngucapkeun alhamdulillah apa haram jadah? Orang ngamuk aing sekalian. Ibu-ibu sapatu aing mah teu maclang kana untu. Makanya Nabi ajarkan as-sabru awalul ibadah. Sabar itu awalnya ibadah. Dasarnya tadi ilmu, artinya mengamalkan ilmu dibarengi dengan sabar. Ya masjid hareupeunna aya jalan. Mungkin satu waktu ada motor lalu lalang rame ti handap ka luhur ti dinu ka handap. Pas kadenge adzan hayya 'alas shalah. Aki-aki di belah dia rek salat ka masjid ningali motor-motor sing suliwar, cek aki-aki aing ngira nyabrang na ieu. Rame amat ieu motor. Geus cangkel suku nungguan motor rame. Pas saeutik lumpat buru-buru nyebrang jalan, teu biasa olahraga, karak nyebrang jalan kacapean. Di sisi jalan memeh asup ka masjid cicing bari tungkulnya kelantur. Ilawai tungkul ti belah lebak budak ngora berhatikeun ya aki-aki di tempat kita tadi ku aing tungkul wae pasti bingungan aki-aki rek balik sholat rek nyebrang teu bisaeun buku batur karek beres nyabrang rek sholat meuni pede budak ngora di dieu aing kudu ibadah saatnya saya ibadah sampeurkeun teu ditanya heula gerawak di pangku disabrangkeun deui ya kira-kira aki-aki nganuhunkeun apa ngambek nyerengkeun ngangkatkeun samping bari molotot aing urang sia goblok aing kudu disabrangkeun deui udah orang ngarasa aing ibadah teu narima bari pelototan ku aki-aki aki-aki teu tahu diri batur mabah ditulungan nganuhunkeun di mana-mana ge abah mah melotot bari nyarekan abah loba masalah lain masalahna tangguran sia goblok emang salah uing naon bah aing gerak beres nyabrang menihara rese aing hayang nyabrang ge aing derek salat kudu sia disabrangkeun deui karena kapikir ku budak ngora yeuh atuh aing salah gitu mah atuh abah lain ngomong kita tadi ku mah rek ngomong na aing keur cicing di panggung ku sia ini akibat tidak bertanya makanya tanya sama ulama ngaji sama kiai naros kanun ngartos insya Allah ada hal yang tidak ngerti sudah cepet tanyakan insya Allah nanti dikasih solusinya dikasih bagaimana cara menghadapinya subhanallah akhirnya ibadah kita lurus diterima Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala satu dasarnya dengan ilmu barengi dengan sabar as-sabru awalul ibadah yang ngaji lamun teu sabar tos bubar di tadi leres subhanallah antu biasa ngaji lila mapan bujur teh panas ararateul sadisan gusar geser neangan sendal pura-pura kaca ikorolos balik pangeulan ya teh panto imah can dibuka tiung lalepasan ti heula hareudang alung-alungkeun belewer kana kastop beres mukaan tiung aya RT namu assalamualaikum ngintip na jendela hihihi aya Pak RT jabak sirah beun teu make tiung era rek nyamperkeun RT nyokot tiung tina kastop bari leumpang teu dicileuk heula meuni pede teh nya tiung lesang murag nu kacokot sempak salakina langsung dipake karena sirah ibu akan pantau RT bari tunggul seserian eta RT kurang si Pak RT datang-datang seserian we eta tinggali kana kaca pas jiluk innalillahi munci pantau teu keluar deui. Yang ketiga tambahkan keyakinan, yang keempat barengi dengan ikhlas, yang kelima yang terakhir tawakal Allah pasrah diri kepada Allah setelah memaksimalkan ikhtiar aitos naros kanu ngartos mah sok hadir di pangaosan ngaji ka kiai nanya ka ulama ketika ibadah kita dalam prakteknya masih ada kesalahan dan kekurangan yakin bakal dihampura ku Allah bakal ditampi amal ibadah urang ku Allah subhanahu wa ta'ala
Amin ya robbal. Ini akibat tidak bertanya celaka. Imarek berangkat umroh main belesat boga tatangga kiai geus teu nanya-nanya aja. Datang ke Mekah ngadon hulang-hulang. Batur mamaraca talbiyah geus capetan geus apal cangkem. Bari careurik yang harapan Ka'bah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Pedah ngadeng aya labbaik nurutan sadenge-dengena lebay ya Allah. Lebay ya Allah. Kita tangana ece lain lebay baik lain ge eta maksudna mah. Dulu orang tua kita Pak maaf, ada yang tidak ngalamin mondok, tidak ngalamin pesantren, tidak ngalamin sekolah, tapi ketika mau mewariskan nama kepada anak saja bertanya kepada ulama. Mama abdi bade ngawaris nami ka putra abdi kedasahan nami nu sae. Para iku kiai mah diajarkan nih ini nama yang baik dalam Islam. Kasih dari Asmaul Husna. Siapa? Abdurrahman, Abdurrahim, oh Siti Rahmaniyah, ini Abdul Aziz, ini Siti Azizah. Dicanak tina Asmaul Husna. Arek ngaran Ambiya Mursalid mangga. Saya namina kaset Ibrahim, no iya Ismail. Ngaran Nabi. Aing geus gede, sangeran Bram. Ismail jadi Meka. Jangan dirubah nama yang sudah sesuai dengan ajaran Islam. Pertahankan sampai akhir hayat kita, insya Allah. Rek ngaran malaikat mangga. Di kita banyak nama Muhammad Ridwan, itu kan nama malaikat. Betul. Abdi mah opat cenah ngaran anak terek malaikat kabeh ngasih nu ka hiji Jibril, kadua Mikail, katulu Israfil, kaopat Ijrail. Geus gede budak berangkat gawe kabeh. 2 bulan kemudian indungna gering ripuh. Bapana nelpon gara baralik nung maneh gering ripuh di imah. Torojol nu pertama datang Ijrail. Cek salaki nama mah itu Ijrail geus datang aing can hayang pae. Parasana malaikat Ijrail buku ngaran Ijrail anakna. Ada saya punya saudara mubalik juga di Bogor namanya Asep Jibril. Ada lagi yang di sana di luar negeri pemain bola Jibril Cisse. Ya ada tuh, maka namanya Jibril boleh. Rek ngaran make bahasa Arab silakan. Tanya dulu sama ulama karena bahasa Arab itu bahasanya orang Arab, arti bahasa Indonesianya ada. Jangan sampai salah makna nantinya. Saya ngaranna Kasep tina bahasa Arab, saya ngaranna Jamal. Bahasa Arab Jamalun itu mimnya pakai alif, artinya Kasep ganteng menawan. Kalau dibuang alifnya Jamal, artinya apa? Onta. Kalau ada nama Jamal, manggilnya yang panjang, Mang Jamal. Artinya apa? Kasep. Mang Jamal, Mang Onta. Hilang alif saja beda makna. Ya Allah ya Karim ya mah ibu-ibu meni pede anak ece tuh awewe tina bahasa Arab ngaranna. Sangaraja Siti Migropah. Tuh nanyakeun Migropah naon hartina geus gede karak nanya. Kiai emang Migropah naon? Gayung. Kira aku boga anak Siti Gayung atuh. Ya Allah ya Karim subhanallah, ada lagi orang Sunda mapan ngitung teh sadaek-daek anak geus 10 poe can digaranan pamajikan popolotot ka salaki. Pak, geus nanyakeun can ka kiai. Kunaon ini anak kurang geus 10 poe can digaranan. Lah atuh kata ngaran bapak ge bisa. Poe naon lahirna? Rebo. Jam baraha? Bada asar. Cublak kusirna Jumaah. Dihitung ku salakina. Asar, Rebo, Jumaah disingkat sarboah. Geus mi sarboah. Bukan seperti itu. Kasih nama yang islami. Tanya sama guru kita. Insya Allah. Tawakal Allah, pasrah diri kepada Allah. Nabi saja setelah berdakwah Islam keliling Nusantara, keliling dunia. Mana setelah Nabi dakwahnya yang terakhir, Nabi tanya sahabat. Kata Nabi, wahai sahabat-sahabatku, apakah kalian sudah menyaksikan aku sudah sampaikan semua perintah Allah kepada umat? Sahabat menjawab, sudah ya Rasulullah, semua sudah engkau sampaikan. Adapun masih ada umat yang belum beriman kepada Allah dan Rasulnya, Nabi pasrahkan kepada Allah. Bahkan di Taif ketika Nabi dakwah Islam, Nabi bukan disambut dengan baik. Nabi dilempari kotoran unta, dilempari kerikil tajam. Pelipis Rasulullah kena lemparan kerikil tajam, keluar darah. Datang ke jalan bertemu dengan malaikat Jibril. Apa kata malaikat Jibril? Saking melihat Nabi tetega dibaledogan ke orang Taif, cek malaikat Jibril, ya Muhammad,
seandainya engkau izinkan saya untuk melemparkan dua gunung ini kepada orang Taif, akan saya lemparkan sekarang juga. Kenapa? Mereka telah menzolimimu ya Rasulullah. Apa kata Nabi sambil tersenyum? Jangan wahai Jibril, Allah tidak mengajarkan dendam kepada kita. Ayo mari kita doakan bersama, kata Nabi. Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayah kepada orang Taif. Mereka belum paham Islam, mereka belum belajar Islam, mereka belum tahu Islam, makanya berani menzalimi saya hari ini. Tapi kalau mereka sudah tahu dan belajar tentang Islam, mereka sudah paham Islam, mereka tidak akan berani berbuat zalim seperti ini. Doa Rasulullah, cek Kanjeng Nabi, ya Allah, jadikan orang-orang Taif yang hari ini menzalimi saya, anak turunannya sampai hari akhir nanti, jadikan mereka orang-orang yang beriman kepadamu ya Allah. Saya survei Pak, bulan kemarin berangkat umrah, berangkat ke Taif, naik bis 2,5 jam di Mekah, ongkosnya Rp600.000 seorang. Datangkan itu, subhanallah, ternyata penduduk Taif sampai hari ini penghuninya semua beriman kepada Allah dan Rasulnya. Masjid-masjid agreng besar di sana, subhanallah. Hanya yang dikhawatirkan, kata Nabi, hati-hati, jangan terkecoh. Banyak orang sekarang bikin masjid pak agreng-agreng, pak gede-gede, pak mewah-mewah, pak bagus-bagus, tapi kata Nabi, wahiyya kharabun minal huda, isinya kosong dari hidayah Allah. Mulut pinuh, rajaban pinuh, lebah subuh anger pasukan inti, aki-aki nu ngeusian tiluan. Hiji ngahudangkeun syabah syabah gerahararuda. Hiji adan as-salatu khairum minan naum, as-salatu khairum minan naum. Beres adzan gedebruk, sholat sunah tiluan, qobliyah subuh, beres qobliyah subuh, dariuk nungguan imam rek berjamaah sholat subuh, beki berang imam can datang keneh wae. Nu hiji bari nyileuk nanyakeun, Pak Ustad ka mana? Geus berang ning can datang keneh wae. Goreng nu hiji tatangga Pak Ustad apaleun, Pak Ustad eueuh keur bawa jamaah jarak ke Cirebon can balik. Nu imaman saha siling dorong tiluan mundur kabeh. Da rumah salahin imam, ai torojol datang aki-aki baturna saurang, assalamualaikum. Jeung tiluan kebeneran batur urang datang, urang rejeng ku tiluan. Da eueuh imam beurna nu karak datang dipaksa direjeng di tah imaman. Batur daek teu daek da eleh ku nu tiluan, nemeh imaman ngomong heula, awas ya tong nyingsurikeun aing. Usyali pada subuhi Allahu akbar. Udah mau lagi aki-aki kabeh atuh, Allahu akbar. Baca Fatihah di papai ayat-ayat. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Eta Fatihah sakitu capek tang apal ti leutik karena teu biasa dipake ngimaman, keder. Batur goiril mah nama gurawil. Goiril maghdubi alaihim walad lin, cek nu tukang mendingan geremus sholat ku tiluan. Ya Allah, budak rek sholat subuh mugakeun patomasi dan ukur amin atuh ngagereng. Amin balik deui itu jadi. Ya imam hawa bingung beres maca Fatihah cicing nangtung salila-lila. Horeng imam keur bingung. Aing rek langsung ruku sok sieun salah, da imam sok maca surat Nusejen heula. Rek maca surat Nusejen eueuh nu apal, daripada salah aing meuning nangtung. Cicing imam salila-lila nu tukang geus geleter tuurna. Geus nu hiji pingsan, nu hiji sisa ngagorowok harita keneh. Diem bae. Baca suratna. Dielingan ditah maca surat Nusejen kalakah nemalan heuh naon atunya. Nya ngobrol hajuna mah. Tapi dah imamna beureun sok kuliah wae, geus kuliah wae kuliah. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abatum wala antum abidun ma abud. Cenah tukang ya antum deui abud deui. Oreng lakum dinukumna teu kapanggih.
dijaan kuno tukang ngagorowok mam lakum kata imam nemalande wae lakum aing poho lagum dinukum waladolin atuh amin deui wae teu beres salat teh beres eta kayu urang boga anak boga turunan ajarkeun Al-Qur'an ka anak urang insya kata tadi dampingi istri kita yang akan melahirkan beres merosot adanan cepil nanu belah kanan komatan cepil nu belah kiri 7 poin disabrak lahir cek kangjeng Nabi ayyuh sina ismahu baguskeun ngaran anak urang akikahan cukur rambut anak sudah mulai hidayatul aklinya berfungsi ayyu alimahul kitabah kata Nabi ajarkeun ke anak urang Al-Qur'an mulai diajar nulis huruf hijaiyah di alif nepi ka iya diajarkeun hurufna hiji-hiji dibaca makanya baheula diurang aya bahasa tuturut naon disebut tuturutan indung nu maca anak nurutan neng kadi ngos jeung umi canak tuturutan anak gek budak diuk asongkeun juz amma sok turutan uminya bapak taba fafatafa mim domahmu bafamu turutan ku budak alif domah umim kasroh mi umi turutan ku budak kecapetan bisa maca mama neng udah bisa coba mama pengen dengerin ya mah ya mim mata patata mim domahmu matamu culangu maksudnya beda bari nonjuk beren ka indungna coba anak bisa baca Quran bagaimana bangganya kita sebagai orang tua betul bukan hanya bangga apalagi ketika kita sudah dicabut ruh oleh malaikat Israel tarik ruh orang malaikat Israel geras awak orang digolerkeun di tengah imah dulur tetangga baraya nu deukeut nu jauh dararata ngalayan betul anak careurik neteskeun cai mata ngabasian pipina tapi anak yang sudah dididik ke jalan agama Allah moal ngan saukur neteskeun cai mata ngabasian pipi tapi letahna bakal baseuh dipake zikir ka Allah nu hiji bari ceurik inghak-inghakan maca surah Yasin A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Wajar anak menangis ditinggal meninggal orang tua. Siapa yang tidak sedih ditinggal mati oleh orang tua, betul? Tapi yang dinilai oleh Allah bukan tetesan air matanya, bukan cerita dari anak-anak dan saudaranya. Yang dinilai oleh Allah basah lidahnya dipakai zikir kepada Allah. Nuhiji maca tabarok, nuhiji maca doa. Beres bukaan pakaian dibawa ke pemandian, dibarandikeun ku tetangga. Jur di pandian, anak beri maca tabarok. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Malaikat rahmat terus turun diutus ku Allah keur mangmetakeun hampura keur mangmacakeun istighfar keur anak anu keur janazah nu keur dipandian nu keur di riung nu keur di baturan zikir tina baham putra putrina bawa ke masjid digotong na pasaran budak teh cicing bari zikir la ilaha illallah la ma'buda illallah la mawjuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Selesai disolatkan ku ajengan di imamat bawa ke kuburan, datang ke kuburan diulang tilu orang geus nangtung di jero kubur rek nampak mayat dikeluarkeun tina pasaran anakna bari ceurik ngadanan indung bapana Allahu akbar Allahu akbar gotong bawa ka anak ka jero kubur digolerkeun naluhur tanah di jero kubur. Betul, ternyata siapapun kita Pak, mau kita jadi orang kaya, mau kita jadi pejabat, jadi ulama, jadi kiai, jadi santri,
jadi buruh, jadi petani. Siapapun kita kalau sudah meninggal diperlakukan sama oleh orang-orang yang hidup. Hanya dibungkus kain kafan, digolerkeun di jero kubur naluhur tanah. Betul? Juga di dieu marada beda. Pan Pak RT pang bageurna ka masyarakat aya naon-naon istuning ka Pak RT. Karunya lamun maot ulah digolerkeun, urang tangtungkeun wae. Bukan Pak RT. Ya Allah ya Karim subhanallah. Oh ini orang kaya kasih spring bed, tidak ada. Betul. Ini pejabat kasih dasi kasih jas, tidak ada. Semua sama, hanya dibungkus kain kafan. Bahkan ikatan di luar sirah tengah beuteung hanapeun suku, datang ke jero kubur mah dibukaan deh. Kenapa dibuka lagi? Kita akan dihidupkan kembali di alam kubur oleh Allah Subhanahu wa taala. Hidup lagi. Iraha dihidupkeunana mangga urang muhasabah. Pertama awak kurang digolerkeun, minggir, nyang ngigir, nyang hareup ka kiblat, nyang hareup kana liang lahat. Pipi nu belah kanan nempel kana taneuh nu handap. Tutupan make papan make awi. Taneuh meunang gali dikeluaran deui ku garpuh ku pacul, diurungkeun deui, ditincak, dipadet. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jadi kuburan bacakeun talqin mayit, bacakeun doa keur mayit, bubar semua jamaah yang mengantarkan ke kuburan kembali ke masing-masing rumahnya. Cek Pak RT mangga rek arwih ti heula mah abdi rek ngarapikeun heula makamna can beres ya. Caina can disiramkeun, kembangna can diaurkeun, hanjuangna can dipelakeun cek Pak RT. Keun abdi mereka rapikeun heula ku bageun eta Pak RT. Tidinya bubar kabeh. Pak RT selesai ngarapikeun kuburan, ninggalkeun kuburan, rek uih karompokna. 7 langkah Pak RT dihitung oleh malaikat. Ruh orang anu tadi cabut ke malaikat Israel, wallah dibalikeun deui kana jasad urang. Posisi keur kieu. Pas udang dihudangkeun ku Allah, dihirupkeun deui ku Allah. Ibu pas beunta ceuk ibu poek amat ieu. Aing di mana ieu? Asal aing tadi keur dahar jeung salaki aing. Rupana mautna kaselak Pak, kebuhulan. Cek salagi naing ka mana pamajikan ieu motor aing ka mana ya? Ieu di mana poe kamat ieu? Ternyata ragrag tina motor can sadar geus di alam kubur. Leungeun mulai ngarampa ning aing aya kapas. Nya bakana beungeut kapas unggul nya bakana. Ieu dibelitkeun kana awak aing naon ieu? Mulai tercium bau lumpur. Taneuh nu muruluk murag kana irungna. Ning ieu taneuh nya bakarap ning ieu tanah ning ieu awi. Ya yang di mana ya? Ker di mana bertanya karena gelap tidak ada cahaya. Di situ amal kebaikan yang pernah kita laksanakan ketika hidup dalam dunia akan hadir jadi penolong kita, akan hadir jadi cahaya menerangi kuburan kita, akan hadir jadi teman sejati kita. Datang segede lilin cahaya nyamberkeun. Brai kabeh katingali ebrek. Awak geus dibungkus kain kafan, terhimpit di satu lubang yang sangat sempit. Ulah nangtung rek diuk sirah geus mentok manten kana aing di mana ieu? Dengan izin Allah eta cahaya bisa ngomong, ibu tong jejerita di dia. Percuma moal anu ngadeng ieu. Emang ieu di mana? Anjeun geus ada jero kubur. Ceuk saha jero kubur? Dengekeun di luhur suara saha? Suara dari atas jelas terdengar oleh jenazah di dalam kubur. Motor liwat kadenge sing serek-serek salah senal nu balik di kuburan nganterkeun balik ka imana kadenge jelas. Anakna nu leutik milu ka kuburan pas balik dipangku ku bapana di tengah jalan ingetan ka indung budak kagorowong, "Mama!" Ibu, siapa yang tidak kenal dengan suara anak? Cek ibu, itu suara anak ke aing di luhur. Anak anjeun tukun dipangku ku bapana karak balik di kuburan nganterkeun anjeun. Cek salagina bari ngusapan tongong budak geulis ulah mama-mamahan wae sukan ge meunang deui mama. Allahu Akbar. Cek ibu mun aya hareupeun saya mah dicakar ku aing. Ya Allah ya Karim, di situ amal kebaikan kita akan hadir. Cek eta cahaya, geus Bu, tong ceurik di dieu, tong leweh di dieu, percuma poe bage dieu. Emang urang make ceurik. Abdi keur duraka ka salaki. Ai kitu kamar dibalik usaha teu bawa duit makanya hutang mending seramai. Ku abdi dijeblukeun pantrok atuh merak pantau sungguh tajan tawar potong hutuna hiji.
ayeuna kumaha fa asaddaqa wa akum minas solihin. Ya Allah hirupkeun deui abdi ka alam dunya, balikeun deui abdi hang jadi jelema bener, abdi arek jadi jelema soleh, arek minta hampura ka salaki, sebab abdi yakin cek guru abdi ge ridho seorang istri ada pada suaminya keur ijideun ka abdi da katemrag panto. Wal bisa bu, lain waktuna minta hampura ka salaki, lain waktuna tobat ka Allah, waktuna mempertanggungjawabkeun amal perbuatan anjeun ke dalam dunia. Rek bager ka salaki mah kamari keur dunya keur hirup keneh, rek taat ka salaki mah kamari keur dunya keur hirup keneh. Ayeuna waktuna pertanggungjawaban, tidak ada manfaat yang menyesal di alam kubur. Banyak orang sudah masuk ke alam kubur ingin dihidupkan kembali oleh Allah ke alam dunia, walaupun hanya 1 menit. Cek nolobah harta mereka jahe patat kuningan butut kasiran mereka secap jahe bakhil. Gusti hirupkeun deui abdi ka luhur, tong lila teuing 5 menit ku abdi disaepkeun harta abdi disodakohkeun, geuning katingali ganjaran sedekah teh kos kumaha di dieu. Tidak ada manfaatnya menyesal di alam kubur. Bapak-bapak keur ingat cerik, kunaon mang make cerik? Abdi tara ngaji diajakan ya abdi tara dae, terus tara salat tara bagian waktu. Emang sibuk, emang naon pagawean museuh. Oh, sak mancing ha. Ya Allah, ayeuna rek kumaha hirupkeun deui abdi ka luhur, balikeun deui rek naon rek useup deui, ditincak sama kebalikan. Ya Allah ya Karim subhanallah. Makanya kata Sunan Kalijaga, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, yuk sorak-sorak hore. Mumpung Allah masih hidupkan kita, Allah masih berikan kesempatan kepada kita, Allah masih sehatkan jasmani untuk hari kita, manfaatkan, gunakan semua nikmat dari Allah untuk beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan di mana kita meninggal dunia, iman Islam kita harus terbawa sampai kita nanti masuk ke akhirat. Amin. Ulah dapikeun ka jadi suul khatimahnya, urang seueur nyuhunkeun ka Allah, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ya Allah abdi nyuhunkeun ka Gusti hayang dimaotkeun husnul khatimah. Karena manusia ketika meninggal akan terbagi dua, ada yang husnul khatimah, ada yang suul khatimah. Husnul khatimah berarti bagus ujungnya, suul khatimah goreng panungtunganana. Saya beberapa tahun yang lalu pulang sama dari daerah Tangerang, lebah pas tol yang arah ke Jakarta. Adik saya dulu SMS, masih zaman belum ada WhatsApp waktu itu. Tadi ada kejadian aneh di sini. Ada apa, Neng? Tadi ada orang katanya umurnya sudah lebih dari 100 tahun. Dilihat KTP-nya mah agamanya Islam, tapi kata Pak RT setempat yang bikin bingung masyarakat, ini orang selama hidupnya jangankan ikut berjamaah di masjid, hadir di pengajian, nginjek masjid pun belum pernah sekali-kali aja. Tapi nggak punya Islam, makanya di sana jadi perdebatan. Kata yang satu nggak usah disolatin di masjid, kata ulama udah di masjid aja, kita hormat keislamannya. Ribut akhirnya jadi oke disolatin di masjid. Pas selesai dikuburkan, bubar di kuburan, terjadi keanehan. Karak 10 lengkah jamaah ninggalkan kuburan, kadangnya di tukang aya nu maca Quran, jamaah sing cari di tukang jelema disusul. Pas kadangnya eta nu maca Quran, kadangnya di jero kubur anu dieu mayatna karak beres dikuburkan. RT nempak tarang teu ngarti berhirup aja pernah nincak masjid-masjid aja, tapi kunaon pas maut teu eureun maca Quran. Tungguan sampai sore masih aya, sampai penting masih kadeng, sampai isuk masih kadeng kene wae. Cek RT jegai gali dah penasaran nih enon dia. Pas digali aya HP Nokia tukang gali kubur katinggalan di jorok. Jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, mugi sasir sabeujeun sing aya manfaat, sing aya barokahna. Terus pasti tidak pengen beribados seueur lepat sareng salahna nyuhunkeun siapunten anu sageung-ageungna. Bade ngampura ka abdi bade. Alhamdulillah sakitu bade kapihatur. Ulah kabubar sadacan ditutup doa ku guru urang sadana. Hadanallahu wa yakum ajmain bila taufik wal hidayah wala minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.